Ini indah kieu cek alam cek tuh. Nanya mah, namanya. Utet malah ke deui hanin. Namanya. Utet malah ke deui hanin. Namanya. Utet malah ke deui hanin. Itu naon mah nganu kukumpukan. Mana cek? Si anjing. Jing, kemana jalan-jalan wae? Masuk ngerti wae diajak ngobrol anjing nak. Sugan bisa ngejawab. Sok udah cobaan tanya. Jing, anjing teh bisa ngomong. Atuh Aisyah. Saku araran zaman ayeuna anjing bisa ngomong. Puguhan ayeuna teh zaman akhir zaman. Tereh kiamat Aisyah. Anjing. Si teh kalau kau ngomong kasar. Aing mah lain ngomong kasar, dengaran aing mah anjing. Uing teh keur galau. Galau uing teh. Loba manusia ngomongkeun manusia teh kawas anjing. Padahal mah anjing leuwih ti manusia goblok. Ada maksud mana naon? Nya maksud aing teh kieu. Manusia sok loba dengan ngomong ka manusia nu goblok disebutna si anjing teh. Tegena aing mah anjing. Ya tuh, kurang kudu kumaha ngarah maneh teu galau deui. Nya aing mah pangbejakeun we ka kabeh manusia. Ulah nyeruakeun manusia nu goblok jeung aing anjing. Aing mah anjing dibageuran ku batur inget keneh. Nari manusia mah kadang dibageuran goblok anjing. Nya ke kurang bejakeun. Heeh atuh bejakeun. Omat bejakeun cek aing anjing. Oke dak. Saya Amang. Dan saya Cek Junior. Dan saya anjing. Omat Jima pesen di anjing manehna galau ulah diseruakeun anjing jeung manusia nu goblok karena anjing tak seanjing itu kawan. Oke anjing, sapatah dua patah kata ka netizen ngomong jing. Ngin ngomong deh jitendak hatak hatap baun hatapas ngin ya kok. Ngin ngomong deh jitendak hatak hatap baun hatapas ngin ya kok. Ngin ngomong deh jitendak hatak hatap baun hatapas ngin ya kok. Oke jing, sapatah dua patah kata ka netizen ngomong jing. Nya abi mah hapunten pisan ka netizen, tong disamikeun abdi sareng jalmi goblok. Abi mah salasna mah bager, tapi mah manusia nya kitu teh tong disamikeun sareng abi anjing. Hapunten sanes abi nyarios kasar, da abi mah emang anjing. Kaharti abi mah anjing. Oke dak, pesen terakhir Jamang, hirup ting balik, ulah eleh ku anjing. Karena hidup tak seanjing itu kawan. Anjing. Karena hidup, karena hidup, karena hidup, karena hidup.
tak si anjing itu kawan. Anjing.